Mun teu salah ieu anak si Semar ieu. Geuning uninga. Alah. Sumpah kapihatur Raden. Gusti Prabu. Teu sudi aing disemah ku anak kunyuk. Itu kabuy. Tiba heula sia teu bosan mamawa dukun. Ka saha teh ngomong teh? Ka sia. Kurang aja. Geus kebae pes. Tinggal ke digisik ku aing mah. Baru kana aing. Geus kebae. Kuman geus. Ulah kana hate atuh keun bae. Tong dihalakan ka tuman. Eta buruku sia kudu tuman gan. Nah teh. Tuman gan. Silihina kumaha? Silihina silih ledek teh lamun nu ambek eta eleh. Eleh enteng teh mematikan. Enteng mematikan. Nu ambek eleh. Eleh gitu. Jadi sia dor. Aing mah hayang nya. Hiji-hijieun oge sia teh sabenerna mah keur diudag-udag jelema deuleu sapangalengan. Sabab sia teh maok engkol dua. Tina truk maka rek irit pisan teh truk teh sia geblog. Awina-wina teuing wah kuatan euy. Indung sia teh baheula teh kitu tabongana indung sia teh lain ti bapa sia jadina sia teh lain. Tapi si leng teh tina hileud peuteuy. Anjing. Ngahina indung aing, ambek. Ambek eleh tubuh. Ayo. Wah. Wah. Saya. Kaula Gatot. Gatot Gatot naon? Gatot naon? Gatot Gajleng. Mun teu salah ieu anak si Semar ieu. Geuning uninga. Alah. Sumpah kapihatur Raden. Gusti Prabu. Teu sudi aing disemah ku anak kunyuk. Aing maksana kan? Bejakeun kadundungan sia anu ngaran Gatot Kaca. Urang patutunggalan tuluykeun kitu nu baheula teh. Aing nyaho meureun maneh oge. 1000 kali paeh, sapoe aing 1000 kali hirup. Sami atuh sareng abdi teh ajian teh. Salira mah 1000 kali paeh, sapoe 1000 kali hirup. Iya. Tapi abdi mah 1000 kali paeh, 1000 kali tilu. 1000 tilu kan. Moal gelo mah sia teh. 1000 tilu. Lah. Datan neratang demam. Tuli. Datan neratang demam pagulingan rana. Dene ingkang prapta. Tenangkeun kan, tenangkeun. Ada tenang ieu ge. Alah. Lain euy, yan. Karasa sia dibanting aing. Memang Kang, langkung ti payun mah semah kabeh hatur. Teu sudi aing dari mana? Wah. Ieu teh pancen ti Batara. Pikeun maehan aing. Leureuh. Kunaon atuh salira tebet ngalibatkeun nagara. Anu temahna kapan dugi ka ansur lebur papan katulis. Nak bade ngeureuyeuh. Memang kapuguh salira nu dik di alana. Ayeuna mah rupina moal aya hampura, baheula aya hampura. Lah, palang siang. Kuat teh aya Rajapati kan. Rajapati. Tapi gede nama gede itu tuh gede nama. Wah. Tapi dedeg ka dieu. Ka dieu tulang, boga tulang. Eleh tulang, dudungan dewek mah lah. Dudungan mah boga tulang. Ai itu kamuy. Tiba heula sia teu bosan mamawa dukun. Ka saha teh ngomong teh? Ka sia. Kurang aja. Geus kebae. Diwarah ku aing geura. Beda-beda teh. Geus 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 geus. Geus. Kuman kan. Ulah ulah ulah. Nafsu teh pepes. Tinggal ke digisik ku aing mah. Baru kana aing. Geus geus geus. Geus kebae. Kuman. Geus. Ulah kana hate atuh keun bae. Tong dihalakan ka tuman. Eta buruku sia tuman gan. Nah teh. Tuman gan. Tuh, da sia mah teu meunang dicarek atuh. Teu meunang dicarek hirupna. Liur. Kana picilakaeun teh. Ampun, amun teh ditewak teuing teuing. Geus atuh. Alah. Duh, tungtung nambah geuningan tuh. Dunungan uing dari patutunggalan. Heeh. Weh, geuning si Cadok. Nah, sia teh ngaranna jelema teh meuni rupa-rupa teh sia. Aing disebut si Cadok sia depek. Alah. Sageunahna we. Ampun. Naon sia datang ka dieu? Heuh, pokona mah siling rek taluk atawa rek kumaha? Aing mah deui moal taluk sia. Hah? Aing kitu? Urang patutunggalan we. Sok. Mending gelut atau mending silihina? Kitu we mending nu enteng teh. Silihina kumaha? Silihina silih ledek teh lamun nu ambek eta eleh. Eleh enteng teh mematikan. Enteng mematikan. Nu ambek eleh. Eleh kitu. Jadi sia dor. Aing mah hayang nya. Dek aing heula, dek maneh heula? Suten. Hom pimpah kali ya, hom pimpah. Eleh itulah. Aing heula berarti. Oh, masa aing eleh. Deui poho deui eta hom pimpah itu. Sok sia mimitian, sok. Alah. Sing parah sing kanyerieun ya. Si cacing. Sia teh teu beda ti cacing koot. Si cangkilung, si dekok, si goreng patut, si hese nyatu, sia teh si bau kelek, si gede waduk. Aing ge nyaho kahakanan sia nepi ka kitu teh waduk. Waduk. Cacingan waduk teh. Sia teh sabenerna mah teu boga kolor. Kolor oge meunang maok. Hiji-hijieun oge. Sia teh sabenerna mah keur diudag-udag jelema deuleu sapanggalengan. Sabab sia teh maok engkol dua. Tina truk maka rek irit pisan teh truk teh sia geblog. Awina-wina teuing wah kuat aneuh. Kuat aneuh. Si teu boga acara. Terus terus aya keneh. Si geus teu payu. Tapi kata hare-hare kitu. Kaelehkeun ku anak sia teh. Iya. Aya anak sia payu. Acara ge ngarebutan ti anak sia. Ti si dadan aing nya. Digablek ka kenyos. Di loba nganggur ayeuna mah kitu. Harga sia teh deuleu eleh keneh ku dalang diajar. Kitu teh sia jadi dalang calung teh. Rajin ngakan daging hayam atahna sia tulangna. Ah kuat euy. Geus, geus. Nyaho maneh indung maneh. Nyaho goblok da indung aing. Tah sabenerna si lain dijurukeun ku indung sia teh lain ti nu biasa. Tapi sia teh tina bool. Leuwih peuri. Di Aisyah teh ku indung sia dumeh ngajepepeng padahal sia teh bilatung gitu. Indung sia teh baheula teh kitu tabongana indung sia teh lain ti bapa sia jadina sia teh lain. Tapi si leng teh tina hileud peuteuy. Anjing. Ngahina indung aing, ambek. Ambek eleh tubuh. Aduh, Gusti pajar indung aing hileud peuteuy tuh. Parah Gusti nu agung alah. Cek aing oge nya. Gusti ngahina pajar indung abdi hileud peuteuy. Padahal naon? Padahal indung aing mah hileud orok juga. Sia, beda.